Harga daging sapi di sejumlah pasar tradisional di Kabupaten Bandung mimiti rekayat. Di pasar tradisional Bale Endah, harga daging ayam turut daging sapi ngejauh di mimiti 5.000 tapi ke 40.000 saban kilona. Goningnya harapan bulan suci Ramadan, harga daging ayam turta daging sapi di sejumlah pasar tradisional mimiti nerekel. Kawas di pasar tradisional Bale Endah, harga daging ayam anu samemina dijual 28.000 sakilo, kiwari naik jadi 32.000 saban kilona. Ngajauhna harga anu kawilang signifikan nyaeta daging sapi, samemina 80.000 saban kilona, kiwari dijual 120.000 sakilo. Ngajauhna harga daging ayam turta daging sapi mangsanya harapan Ramadan teh dirong balukar stok daging ti bandar anu ngurangan. Ngajauhna eta komunitas ternak anu dua teh ngabalukarkeun nu daragang ngarahu. Padagang daging ayam rini nembrakeun ngajauhna harga daging ayam ramen karandapan mangsanya harapan bulan suci Ramadan. Naik kan. Udah berapa hari, Bu? Berapa hari ya? 5 hampir semingguan. Sekarang berapa Bu harganya, Bu? Jual 32. Biasanya berapa Bu harganya? Biasa 32. Kitu deui anu ditembrakeun ku Esi. Cek dirina harga daging sapi mangsanya hareupan bulan suci Ramadan ngajaul utamana harga daging sapi lokal. Ngajaulna teh tepi ka 40.000 sakilona. Berapa Bu sekarang? Sekarang 100 paha. Itu harga yang untuk yang lokal berapa Bu? Yang lokal 120. Yang impor 100 ya? Yang impor yang bagus 100. Ini kenaikan ini menjelang bulan Ramadan? Ya, menjelang Ramadan. Para pedagang ngerong ngejauhna harga bakal terus karendapan upama stok daging sapi turta daging ayam tacan bisa diungkulan ku pamarentah. Rezitia Prasaja, Bandung TV.